Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iba keur carita di sorga kok ngalamun. Naon nu dilamun atuh kendaraan hayang naon, istana, bubuahan, bahkan bidadarina urang lamun nyaritakeun awewe sorga. Ya Allah ya Rabbi, hese nyaritakeunana sebab naon? Cak Kangjeng Nabi, cinggirna ye lamun ditololkeun ka dunia panon poe surem. Deuk kumaha coba? Lamun nyiduh nyaksrak ka laut, laut seungit jeung amis. Aju nu deuk numpakana modal haji pede teu ridho jaing mah. Atuh teu ridho. Protes urang protes. Ulah. Nah, ieu keur carita kok di sorga ngalamun. Akhirnya kan ditanya ku malaikat, ente kunaon sih di sorga ngalamun kieu? Di sorga mah lain tempat ngalamun, tempat senang jeung bahagia. Ceknya na ditawaran naon ge asana teu ngeunah sanajan sakieu loba jeung mewahna. Nah, sebab ulah kehilangan sosok manusia anu selalu bebarengan waktu di dunia, ngaji bareng, ka masjid bareng, bergerak di bidang syiar agama Allah bareng, nyantuni yatim piatu bareng, dan lain-lain sebagainya, ke Mekah bareng. Nah, ieu diteangan di sorga eueuh. Kulama pajen ieu surga mewah can kapanggih jeung eta tetep kula moal senang. Ya Allah, cek malaikat saha nu sok bebarengan jeung kula kiai anu ngaji bareng, ka masjid bareng, bahkan ke Mekah bareng, jantuni yatim piatu bareng, bergerak syiar agama Allah bareng, can aya eta kiai eta panglaporkeun ka Gusti Allah. Akhirnya malaikat lapor ka Gusti Allah, aya seorang manusia di sorga ngalamun. Nah naonan cek Allah? Bagi ngalamun cek. Urang mana itu orang gerendeng? Lain. Urang gerendeng mah teu ngalamun nya geus di neraka kabeh. Ieu macak malaikat ngalamun naon nu dilamunkeunana? Bejakeun nu dilamunkeunana cek nya ieu di sorga kehilangan babaturan waktu di dunia. Babaturan kumaha? Ngaji bareng, ka masjid bareng, ka Mekah bareng, nyantun di yatim piatu bareng, syiar-syiar ngaluhurkeun syiar agama Allah bareng, can aya di sorga nyana tetep can bahagia. Cak Gusti Allah, hei malaikat tanyakeun saha ngaranna teangan di neraka, mun aya di neraka cepet bawa ka sorga. Langsung malaikat bebeja, ayo sia barang jeung aing ka sorga. Ka neraka, teangan. Teangan. Di teangan bener aya di neraka. Ayo. Kiai kok di neraka? Kiai di neraka. Hampura kiai ku di neraka. Ngridit tanggeus aing. Masyaallah, atuh da naonan kiai ngridit. Akhirnya keputusan Gusti Allah kula titah neangan, ieu titah diangkat. Bener tah? Bener. Masyaallah. Bungahna kula lila kene cek kiai ieu. Isda teh lila kene. Cek Gusti Allah kapanggih angkat bae. Padahal masih 10 tahun kene. Tetapi begitu kapanggih titah diangkat bae. Diangkat langsung. Ya Allah, dibawa diseseh heula di haod Kangjeng Nabi, begitu dek dikasorgakeun kapanggih jeung Kangjeng. Da si mana? Neraka. Tos naon? Jangan babaturan dia hiji. Gitu ka neraka. Atuh lain bebeja cek Kangjeng Nabi ka dieu. Geus, kuari mah ulah waka ka sorga. Teangan deui coba murid-murid. Teangan kawauh-kawauh. Anu di jero qalbuna aya zarratun minal iman, sadzarrah tina iman. Geus. Kuari angkat. Tadi mah SK ti Gusti Allah, kuari SK ti kaula cek Kangjeng. Masya Allah. Atuh dana ka neraka deui neangan babaturan. Tinggal sieu bae aing ka sorga encan ka neraka. Ditinggalkeun nya na. Ya nungguan di lawang sorga kieu angel oge sih. Haji Samsung meureun ditu nya.
Akhirnya neangan. Teang atuh loba, masya Allah geus murid, geus kawau, nu ala lakrab, nu asal wau, atuh pan di neraka karari bae keur naon? Neangan jelema nu aya imanan. Ya kula ye, si urang mana sia? Kula urang pondok, sangaran sia? Haji Pendi moal wakas ya mah. Aya ekstrim oge teh jelema nya. Akhirnya terus dicokotan. Ya Allah ya Rob, akhirnya dibawa sisih dihaod berangkat diasupkeun ka sorga. Kula maca dongeng eta aya sedih aya bunga. Ari sedihna atuh loba nu ka neraka. Bungahna ternyata seorang kiai, seorang manusia solihin anu geus ka sorga dibere kewenangan untuk mencari murid-muridna, mencari dulur-dulurna jeung kawauh-kawauhna. Ya Allah ya Rabb, aya bunga tanaman tak kadang-kadang ngahajakeun silaturahmi ka kiai abeh diwauhan kunyana. Urang mah ngawuhan ka nya bisa nyana wau ka urang hese. Akhirna pada kula saat jeung Gus Dur wau akrab lain lalagaan. Kemudian jeung Mbah Mangli atuh wau, kemudian jeung Mbah Masum Jogja, patali aya dulur di Jogja jadi wau. Kuari jeung Habib Lutfi sangat akrab. Geus teu naon-naon ieu pikiran teh jang di akhirat. Kadang-kadang kitu tah kata ka Habib Lutfi geus nuhun jasanya sering ka Cilongok, bahkan ieu ge geus aya di telepon. Poe tadi aya ti Maroko geus daratang ka Pekalongan. Kula geus ditelepon tita ka Pekalongan aya mau tako. Nah ieu kadang-kadang nyurucut bunga ka aku gitu tah. Sebab naon? Ka impina beda Habib Lutfi teh mun kula jaritakeun impian-impian jeung jelema-jelema tertentu paling beda Habib Lutfi. Hese ditebakna kos Gus Dur. Hese ditebak nomor 1 lain. Tebak nomor 2 lain. Hese jana mah jeung eueuh bendu jana mah. Tuh sia mah seuri we heran aing mah. Katebak wae sia lah. Hese kos nomor 1 lain, kos nomor 2 lain. Jeung eueuh bendu deui ka jelema teh. Coba ge deukeutan Habib Lutfi eueuh bendu jana. Eueuh naon. Ulah anu geus nyaho aya disebut nyaho jasa wa meureun besi tapi hafal insyaallah. Nu dimaksud kula lain sakadar di dunia jang engke di akhirat. Sebab pernah nyana nyaritakeun impian nyana deui nyaritakeun impian ka peuih jeung Kangjeng Nabi di lingkungan Kangjeng Nabi aya A B C D E tah ceuk kula diengkeun aing aya eus ye geus ngadengekeun Haji Pendi eueuh kabari deuk kaol Habib Lutfi malah nu ngobrol masyaallah kapanggih jeung Tuan Syekh. Kemudian kitu garendeng jeung Tuan Syekh Abdul Qadir aya Habib anu di luar negeri dicaritakeun kula sok kadengekeun aing aya eueuh sih di dinya teh Haji Pendi eueuh deui bae. Macana kan ieu maca. Lah ieu keur carita jadeuketan ahli-ahli Allah. Keuntunganana lain sakadar di dunia mere pencerahan tapi seperti dongeng nu tadi sahanu nyaho engke misal Gus Dur geus jelas tah mah ye di akhirat di surga jangan ngalamun. Gus kenapa ngalamun aja? Ada yang belum ketemu. Siapa? Itu Haji Pendi. Biarin aja sih. Enggak usah dia mah udah. Biar jadi areng dah. Eta dongeng nomor kahiji. Nomor kahiji eta dongeng. Dongeng nomor kedua kula manggihan deui aya hiji jelema di dunia na ngabohong bae. Nya mah lamun teu ngabohong ngiri awak. Dagangna teh ngabohong bae dagang. Dagangna ngabohong bae. Aya ahli politik mah politikus mah ngabohong teh emang parantina. Amun teu ngabohong mah teh jadi politikus. Nah tapi orang gitu-gitu ge ya kuari khawatir. Setelah kukula dibaca tentang perjalanan politik sangat mengkhawatirkan. Urusan pilpres teu khawatir. Sebab tama pelaksana. Tetapi nu sangat dikhawatirkan caleg.
bermunculan caleg-caleg non muslim. Engke kuari kan geus aya 500 sekian puluh caleg non muslim, 570. Ye lamun engke nya geus menguasai parlemen, kuari bae kuari. Karena sabaraha hulu geus kos kieu. Kula kadang merenung, ya Allah ya Rabb, isi kumaha kahareupna. Caleg bermunculan kafir non muslim. Nah iya engke ka ditu da lamun di Tangerang aya sabaraha kursi provinsi aya sabaraha di pusat aya sabaraha lamun 570 nu jadi saparo bae berarti kan geus 200 sekian 250 bae misalna masyaallah kan eta kan kakarak tahap awal engke 5 tahun ke depan dan selanjutnya aya oge si bedak hati kumaha ka dituna engke sementara MPR kan geus teu berlaku mandul keputusan pada itu diserahkan ke rakyat sementara rakyatna kuari kan milih geh lamun dibere duit tidak sadar bernegara tidak sadar berbangsa tidak sadar beragama masa si haritanu kudu dibawa ke pondok pesantren kiai na cium tangan aju dipilih kan orang inggis ieu mah keur carita soal kekhawatiran sebab ningali karakter bangsa seperti itu aya tah saeutik kekhawatiran 5 tahun ke depan Masya Allah. Nah ieu mah keur carita kekhawatiran mentak hati-hati komo ieu urang kota nah ieu mah geus beta mah salah satu kekhawatiran. Nah ieu kuari jelema di duniana ngabohong aeh lah maot kiamat caritana. Nah barang geus kiamat timbang amal. JPD maju. Timbang. Begitu ditimbang salat aya. Puasa aya. Teu husu-husu ge salat aya lah. Zakat ya sakapeung mah osokan sakapeung mah. Fitrah bae mah osok meureun. Tapi di samping eta zalim aya kemudian naon kitu garana dan lain-lain dibandingkeun kagorengan jeung kabagusan teh 50-50 saimbang ya Allah ya Rabbi saimbang ya saya mah teu berat ka bagus teu berat ka goreng pas akhirnya cek malaikat terserah di ka surga mangga di ka neraka mangga ya ima akur bisa di kasur gak los bisa di karaka los dibebaskan tapi jangan ngomong kieu can nyaho kan ka surga kos kumaha neraka kos kumaha akhirnya nanya coba tolong jelaskan surga cek malaikat perem beda wah kemewahan surga teh ditayangkeun. Wah, itu tentang bangunan, tentang kendaraan, tentang buah-buahan, pakaian dan lain sebagainya. Beres. Coba neraka. Berem cek malaikat. Beda. Wah, neraka. Dengan ribuan tahun teh. Penyiksaan, siksa neraka. Wah, geus mah orai tina seuneu, kala tina seuneu, bayongbong tina seuneu. Dan lain-lain tidak sedih. Beri gidik. Akhirnya, nah guys, milih mana? Lantaran tukang bohong di dunia. Pasti nama sorga teh neraka teh sorga. Ya, cek aja pendi neraka. Milih neraka. Sebab di dunia ada kan nyana mah lamun heueuh teu kan gitu. Ya tukang bohong mah kan gitu. Ya di akhiratnya kababawa. Jadi di akhiratnya dianggap punya sorga, neraka ya. Neraka berarti sorga. Jadi nyana milih neraka teh dianggap punya sorga. Ya malaikat neraka lah. Malaikat kecil kok. Cek malaikat ibu dak sableng apa sih? Akhirnya Haji Pendi milih neraka. Khayalannya pasti sorga. Begitu asup ke neraka panas. Kok asli sakjana? Ya kok asli? Asli atuh kekerepekan ya nah. Gogoakan. Cek malaikat bungan saha. Tadi aya geus ditita ka surga kok neraka.
Sakina teh sugan teh mah cara di dunia. Emang di dunia mah kan lamun henteu. Tah mah sia. Cek malaikat tukang bohong. Je pugu kurang ti sakilo, disakilokeun ku sia. Nah iya tukang bohong mah, ya ngabohong meteran, ya ngabohong timbangan, ngabohong zolim, ngabohong hitungan dan lain sebagainya. Engke ternyata nyana kabawa tah ke akhirat. Jadi kunya nanti ya dibawa pajar gitu malaikat tukang bohong goblok teh coba. Malaikat mah teu ngabohong, bolon. Bohong. Akhirnya jadi kikian malaikat. Coba nu jelasin atuh geus jelaskan neraka. Entah ya minta ayeuna lapor ka Gusti Allah. Nyana sebab laporan malaikat kan tadi titah milih, geus mana kuari amal kula nu bagus. Kula hendak nanyakeun amal nu bagus. Ih kan boga keyakinan ka surga jeung ka neraka mah lain ku amal. Nyaho kula ge. Ya gegerani ulah ngobrol panas. Tadi kan kula titah milih antara surga jeung neraka. Kula pilih neraka, coba kula ka surgakeun. Bejakeun ka Gusti Allah. Ayeuna laporkeun ka Gusti Allah. Laporkeun ya angkat oge. Jadi tetep maksudna tukang bohong mah titah milih ka surga ge neraka bae. Tetep bae aya bae teh ka neraka bae jangan dianggap malaikat tukang bohong. Ye, ngaji atuh sia. Malaikat teh loga bohong. Orang lain gitu karakter bohong kabawa lah ke akhirat. Sakapun waktu gula baca eta dongeng eta hayang seri oge di lain waktu mah tapi maksudnya sedih oge gorenganan bohong tetep baik kabawa ka ditu nu tadina titah ka surga ge lantaran tukang bohong tetep ka neraka heula. Nah mentak hati-hati urang salila hirup di dunia mun dagang jadilah pedagang anu jujur. Ulah eureun dagang ja Kangjeng Nabi teu pernah kapanggih jeung pedagang hajuni tah eureun dagang. Kapanggih jeung petani sing jujur tanina ja Kangjeng Nabi kapanggih jeung petani teu nitah eureun tanina malah dibere cara-cara tani nu rapi. Kapanggih jeung panglima Kangjeng Nabi teu titah eureun tinitah eureun jadi panglimana jadi askarna. Tapi Kangjeng Nabi mere jangan sing jujur jadi panglimana jadi askarna. Lain ulah jadi polisi tapi periwit teh hiji bae. Ieu periwitna 2 3. Isuk-isuk nu ieu periwitna, sore nu ieu. Peuting ditiup keneh teh periwit. Ulah nah, gitu keneh tentara. Nah ieulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang dorong doa ke almarhum sosok seorang alim, sosok seorang kiai. Ulah ditingali gorengna Allah Maha Pangampuran. Urang tingali bagusna sebab Kangjeng Nabi selalu ngalem. Di alam ku urang dicatat ku malaikat. Urang sok ngalem ku mayit bagus. Gitu. ID Bandung mah di Garut lain ku mayit sae paeh. Kayak badal bait khair eta pangalem dandakeun terus ulah sok dijore-jore mun aya dulur urang tetangga urang nu mat gorengna ulah sok disebut bagus dabe terus bae ku urang goreng mah kabeh ge aya tapi Allah Maha Ghafur Allah Maha Rahman Allah Maha Rahim ku ghafurna Allah urang boga kayakinan dihampura da ieu bae mah eta beta ditah almarhum hiji jelema bisa ngaji tur ku Allah ditembongkeun teu bisa ningali jelas kanu sejen sababna nyaritakeun ka kaula tentang tina obat. Kemudian bagusna eta geus jelas maca Quran maca kitab mah terus bae katingali lamun lain dibere maziah ku Gusti Allah naon maka dengan maziah eta lah urang doakeun mudah-mudahan almarhum kasalahan-kasalahan dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amal bagusna diterima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tur dilegakeun dicaangkeun di kuburanana dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Keluargana, putrana, istrina mudah-mudahan ku Gusti Allah dibere salabar
tur tawakal ka Gusti Allah bisa neruskeun sepak terjang anjeunna dalam rangka nilai kalimatil melalui pendidikan pondok pesantren. Dulur-dulurna kabeh Ki Lukman kabeh mudah-mudahan sami-sami ditangtayungan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang selaku muridna, kawawuhna, tatanggana kabeh nu aya di dieu mudah-mudahan urang husnul